Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai. Punten. Mangga. Horas bah. Nah bingung ya. Malah mah punten mangga. Horas bah. Leuleus bah. Jadi zaman ayeuna mah soalnya geus mulai karena plesetan-plesetan. Jadi ayeuna mah loba plesetan-plesetan. Tah jiga anu ku abdi angge ayeuna sapertos topi. Iya sebenarnya tokoh pengarang buku di Bandung ya, di Jawa Barat. Bapak Haji Topi Faturrahman dia. Topi gitu ya. Eta di antarana. Terus kantong ku abi diangge ya kantong. Iya bodor ti Bandung oge. Kantong abok kantong. Tah jiga ieu jam dipake. Nya ieu pengarang oge. Bisa acep jam-jam, bisa bupati nih, jam-jam Nasir. Jadi memang ayeuna mah geus usum plesetan. Selianti usum plesetan, usum rambutan ongko ayeuna teh. Kaliwat. Geus kaliwat. Di antarana plesetan-plesetan tina barang nu tadi dianggo jadi nami-nami. Aya oge tina nami-nami Pak Ganjar, komik anu nembe paratos di payun. Ieu asal ti Kota Ganjar Patroman anjeunna. Lemur akang. Oh, Banjar. Sami eta. Di Banjar Patrokan. Ki Daus. Daus teh teh asal tina lauk laut ikan daus. Anjeunna. Upami cepopon anjeunna tina paribahasa. Buruk-buruk popon jati. Ade goreng pamajikan opik gitu. Nah, sepertos alat-alat transportasi. Eta salesna tina plesetan lagu-lagu. Sepertos aya Damri. Damri tina lagu eta. Damri yakin ku teguh. Ah, di antarana eta. Terus aya deui angkot. Angkot ngagandeng. Apan plesetan judul oge. Tah taksi. Sami eta tina lagu plesetan oge. Taksi, mengapa tak pulang-pulang? Ngejauh eta mah. Awak gestor. Jika di Jakarta kalina aya kendaraan anu jalurna beda teh non? Busway. Eta teh lagu anak-anak. Abang tukang busway. Jadi memang plesetan teh urang usumkeun lah eta mah gitu. Jadi bila perlu plesetan teh urang melak tanggal plesetan lah hareup dengan masing-masing. Gitu. Masukna pisitan cenah, masukna pisitan. Masukna pisitan. Jika ieu tah ayeuna kan keur orang-orang teh gila bola. Gila bola gitu. Euro nya. Anu teu kudu Euro wae bisi ieu ditayangkeun bulan November bisi ya. Teu mah Euro gitu. Sebetulnya pemain bola oge jika anu di Jawa Baratnya Persib bae lah. Hidup. Nya pan loba pemain-pemain Persib anu asalna tina lagu. Contohna saha wae pemain Persib teh? Nyek Nyobe. Baheula pernah di Persib. Eta tina lagu Jawa. Nyek nyobe melempar manggis ku lempar nyobe pindah ke grup batur tah nyek nyobe Hilton tidak lagu dangdut Hilton orangnya Hilton sarua tidak lagu plesetan aya deui Kabanyas bukan adi Kabanyas teh Kabanjur Kabanyas laguna lagu Sunda Kabanyas berem ngarendeng jempol kabaya tapi deket minimalna gitu deketnya bisa sadenya Si Gonjales kumaha? Gonjales aya Gonjales ieu mah jelas lagu dangdut Gonjales mengapa tak pulang-pulang ieu mah ngerti taksi gitu rupina sakitulah plesetan dina borangan saya waktu patepang di mudah-mudahan dina plesetan urang arang plesetan khususnya jeung nu lain ulah dihususkeun ami honorna ge aya nu lain deui gitu